Antri itu. Keturunan janji pasihi kamari pasang supaya berhubung yang diwari haris ngejatuh kurangi prosesi pembagian disangga seni puspa arung janji di kawasan itu di atas saya. Tuh, kan cina nampok kan. Tuh, apa? Aki-aki. Si abah aki. Iya. Si aki nasi cina yang nampok. Andin.
semut. Terasa. Cicing, ayo cicing. Cicing, rasa di dalam itu tinggal ikan. Encangnya nu kipas tret anu kitu ningan nu kipas di sadana ya sada aya na dieu maju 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 ka dieu geuleuh ka eta na teh lain gagah jepretna encang tapi henteu nyepengan teh eta dina cangkeng oh heuh bener dina cangkeng heeh bener encang nah awas Thank you.
Kita silakan kamu. Kelak. Cicing, ayo kita lagi tuh.